Budaya Asmara, pimpinan Ali Saban Karawang, yang akan lawakan cerita Saban Beunghar Kanyenyerian, produksi Asmara Recording. Bikin dekan menemen wae ya gelekeun ieu aya nu maju ka baru sagala rupa ieu ku suku baru beungeut itu geus karebi ieu bitis mah jadi mikin leutik wae ping-ping urada gede keneh oh eta hulu meni bulun ayeuna mah ieu we bapana sugannya lain wae urang teu karunya ka salaki teh nya sareng geus sakola teh mah sareng kudu kaulaan nya ayeuna wayahna Saban tadi tuh ka akang maneh mah ngunjung duit sakir nambahan bapak ya, itu udah berapa sakir nemen kalau ngecek mana abah tegus nemen gitunya bejakun terus tinggal tulang ngejeng kulit gegede sama daging gitu bejakun ajen teing tekadi oge akang abah sing repot mah gitu kan nganuin mah kita nginjung duit ku abah jeng kuma gitu sakir ngubaran abah dah sakitu nemen nak dari kuing aja nak makan kilang barat itu akang hayang ngempok mah ke abah gitu ada sama abah weh mangkat tadi tuh nginjung sing bebenangan sing benangan kita ya kalau tanya, erek mangkat ya oge kan. Ya, bay. Abon ceng mobil we, gawe hongkos nah. Hongkos nah.
lain ada aku gak bawa anak si aman ya wah nulung napisan gak bawa temen yang ngasak dia repok batuk na alus deh kalau nyong suri pun kata kak kolo usaban terhidam matanya kemana tuh aneh batuk kamu yang deh batuk ke dia jorok mah batuk kak kuah abah kabeh nyong kata ulang mau mau main benang padahal mah batuk teh banyak kita ulah batuk wae atuh ieu mangan sarupa ngilas teh batuk ngumpul pan dia ge riot ongko rang naon deui eh naon deui ye deui ye aduh huntu para laur coba eta hulu lieur heeh hulu lieur suku bareh ku bareh kitu bajakeun muriang geus can muriang nyaung teh sore meureun nyebitina can datang muriang kewing rek neang panyakit murian dengan abah ongko seh yang aneh weh kayaknya sekali aja na buru-buru ludes ah disesal kena jadi raga ya wali kamun kamun menang duit kamu di pereta kena sirin Konidin? Heh? Konidin? Ya ee ubal batuk teh bahan Konidin ee ulah dibere eta aku nah unak tuh ini ke batukin mah di mecinan ya biar oh ada batuk di mungguan batuk kain teh boleh nah hirup gitu aja banyak cicingnya nah bonceng mobil aja ngoyah anak oh baru ngokos oh aku ngodah ya oh si Saban masuk di anak ngoyah ayo masih yang mengharikan cair gitu cu yang banyak sekeunan itulah. Soal naon atuh, Kang? Soal motor teh apa? Itu kan aya motor. Lah tang jual kitu, Kang teh? Lah eta malang 20.000 jakang teh. Jadi panawaran manehanna, dia ngajak ke datang ge nya. 200. Hayang akan atuh. Mungkin. Sakurangna sakitu we. Heh. Eta bang. Geun cilai bae. Akan deuh jeung eucu. Tarik. Angga. Sing itu tuh, urang. Kang, calik-calik tu lah, itu. Oh, no, calik, ay calik. Calik, calik. Eh, lain nak korsi, mana korsi? Yo, ay calik ke diu, Kang, itu. Oh, ini ya, calik ke diu. Mau kamu mikir itu, Kang? Ya, Kang, anda ada tu, Kang. Oh, yang anda, Kang? Yang anda, kan aku yang tadi. Hello, hello, apa yang best dah mah? Ayat teh, pegang-pegang di berdah, lewa. Yo, korsi boleh kiat, pantas diukar tu boleh mana? Ha? Bekeun. Nya kuring ge atuh tak naon ngadiukan model kieu mah da. Cuman diukan ku kuring teh ieu mebel teh jejolotoan da moal tuh Kang. Lain kuring erek dahar, mun nya kuring erek dahar kudu mikirkeun beas mahal heula. Biasana ge aya nu ngadon dahar mah teh mikirkeun beas, beleuwek-beleuwek we. Eta jelema ngaran teh gebeg pikiran kitu. Aya lamun bener mah aku manusia kudu kitu tah kudu pikiran geus dewek. Bahan, kami ingin, kami ayo, narayu. Oh, kamu ya, iya, pemajikan ya.
Ya boga sakieu teh ya ladang petik teh. Jadi hawa eta teh ku batur hayang ngendahan, Kang. Sama mah dibere dahar. Perlu ye jelema teh ditanyaheun lah sahaja berarti. Akang kitu, ha. Ya enggak tahu maksudnya. Ya lah cek nama di bela dahar dan ditanya hula. Kena butuh ngus kentel tapi kau. Oh ayah nawenya. Ya iya butuh ngus ngus tapi kau tulang tonggong. Tandar nanti ditogenya. Rek dahar, kentel perlu nama yang nyemah ke orang. Ya semah perlu ditanya hula. Tanya hula cek, tanya hula. Sadia sama sadia weh. Sadia sama sadia lah gitu. Nah ke sadia tuh lu bawa ke dia, kenakan. Ya, cuma mama tak lagu di situ. Hubungnya etno itu. Ya tahu mimiti nah heula ulah ujug ceurik wae sieun jatuh. Ku tugar wae ceurik. Naon eta tak jadi mah datang ka rumah datang teh aya naon? Tak jadi ceurik teh. Naon? Kunaon? Ada betul ku kelek ceurik teh. Heuh, mimir. Ya anu kahijina mah kana nu penting aya dengekeun Kang ya. Uing teh ngarasa jadi dulur jadi akan teh pancek abah teh dulur cenah. Dulur. Memeh uing kaluar akan heula. Nah, terus uing tak ayeuna teh abah teh ye panyakitna teh kan nemen pisan. Jadi nemen. Tak uing teh bebeja abah nemen di teh geringan. Nah, teh geus pikiran teh kabeh di dawuh ku silaing mah. Itu pun naon? Nya kolot nemen bebeja ka dewek. Mun dewek itu dokter. Heh. Mun dewek dukun. Iya. Ah, ye sakit banget sih. Heran tuh ya si lain anaknya tuh dewek anaknya lalu kolot gering payah kubaran udah makin tidak tak kerewek rewek segala ini mau pikiran tidur gitu apa rek nama maksudnya oh kurinya nyaw akan ke lain dokter lain lain rumah sakit apaan kurin mentak bebeja teh cena akan teh anak nakene gitu untuk kadia sote kita ku abah ya maksudnya biji untuk kita dahar di dia cing sebel dan dia akan meloba kejo gitu kajen ini bisa u kejo kan uing mah ayo oge uing buah sauti jadi kumpulin ke abah-abah cing mesti asup kejo-kejo acan kan asupan selain dah selain air ngenang bah tidak akan pangguburkan sehari atuh kaya air kejo mah itu asup kang itu asup amin bubur mah tim piring tim piring kita teh asupnya teh memang kuring oge abah heula teh itu lain payah kitu bagembung tuh ngaranna uing oge geura teh teh kana gering teh ayeuna mah teh ayeuna dewek teh bisa nyimponan segala nyaan tadi tu nyampeurkeun ka kolot boga we lah geus motor segala perlu ya dewek keur nyaan motor leuwih beulit ya nu kajian akan untuk adi teh atuh duit nah tuh kan heuh wah teh meuli motor heula lah kolot teh bukan aya sadaya geus sadaya lalaki dewek lalaki bukan nama kitu. Namun kitu mah akang nyun raja tega mah raja tega. Selain anakna, dewek anakna, pokona dewek keur boga kepentingan gitu. Brik, brik. Jadi moal mere. Moal. Ini hayang kita balik. Lu berarti ngomong atuh mah. Darurat. Kira, keur bawa sendiri atuh jadi lemet teh. Ampun. Tangkung nu teh sia. Wewe segala. Sing bogaan otak atuh bogaan raja dalam dunya teh teh maju tang naus teh dewek teh. Tuh dewek usaha serangan sing aing usaha. Jangan cek abah akan dulu terpatang dari sote. Kami tersulit. Kebetulan kepentingan bukan apa. Kumpulan saya ini barang. Bawa ke tempat itu. Bawa ke tempat. Mamele ini tadi. Kasih sih. Bahar atun. Wewe. Mata dikirkan pake menangis. Pake berek dulu. Buat duit dulu wihun. Oh. Iya, boga pikiran serangan. Bukan saya mau dibayar, mau ngomong-ngomong aja tuh.
saja. Pinjamkan 1.000 dengan 5.000. Kan benar, dewe. Buaya darat kan mengkopan lagi ke kepentingan dewe. Mana beda? Bener mana beda? Maka cukup kalau otak cita lagi. Jadi apa itu? Lama mau adik beda. Ayo nak. Beri ngidon. Tungguan ini. Bisa kurang penasaran. Tungguan. Siapa kemana? Baik. Jor balik pada onah. Kan udah yang ini. Apa aja sekali. Ya. Mana aja? Kenana teh banyak kita sapoe ngesejen bengut na ngesapoe ngesejen cipunu bekelilap iman dijerungkan minjem duit borora aminan geningan kalau dikekewas kulance kemana ayo tebalik deh mun abah teh jadi si Arab di iman ganti abah teh ngarana teh si Arab non sabab ngaran si Arab mun jadi oh wahai balik menan jadi banteh mana teh jadi ngarep, petilu kali ngarep-ngarep jadi si Arep pengis di sakali pun kemana cina melingan si Saban kita hingin duit ke dunia oh baik balik ay balik temenang duit bola abingah kalah buki tetega wahai duit temenang kolak buki memenang kumaha baik ya kolak apa manka imah terus dipayahan lahe abah teh gitu ngelila wahai hirupna aku dah mendingan ya sugan digantung wahai apa bohongna. Eta sebenarnya mah igus batukna ogohan banget ding ni. Batuknya teh. Aye nama mikir ye sugan ah moal ka balik ka imah satentung kucan meunang hasil duit. Aye nama erek nang pagawean, nyawa erek kumaha rupa pikiran asa halal di daharna.
sabar, mak ulah ngarep-ngarep, uing mau awak kabalik, mak uing rek usaha sih pun. Tukang kemit di ieu makam anu maksudna saha anu perlu datang hayang senang jeung hayang beunghar kudu datang kana ieu pertempatan nya sasarina mah bulan ieu teh sok tara kurang-kurang jelema datang teh ieu poe ieu ti isun kana anu datang pisan ieu nya saha ning luar. Nah, wah, mana? Inten ban? Hampura. Aduh, abang ini kan? Di mana ya? Di mana? Tadi jauh bah, di lembur. Lupa kota, lembur rumah. Oh, ayo ujang sah, bukan arah? Abu Saban, ban? Abah kaget ya? Ini kaget, mila benget abah. Benget batur mah melaliti, gitu jeng. Untungnya berkitu banget abang mah juga dalam menyepelakan sampo muat 400 tangkal abang. Tadi nak, mak abang mah bahwa nak ngarenakan abang tadi jadi gelohan katampir gitu. Jadi banget kesar wajem tampir banget abang mah. Banget abang cak itu rubak nak kumah keletik nanya. Ah nyak keletik lagi mah jenuh meren. Bah, abang cuman bisa. Bisa naon? Tidak ada yang ngecek. Anu geus ka dieu cenah boga beja sote. Yeuh, aya bisa mah henteu ngarabah mah masa kadar tugas imah nyirian. Ieu teh keur ka nyirian. Nyeri usaha. Nyeri teh dua tilu rupa mah. Nah. Ya, anu sarupa ieu teh ka nyirian. Kolot uing gering. Aduh, gering teh tepi. Gering teh lila. Mun ubar itu ieu bah, lamun diubaran mah cageur meureunan bapa teh. Gering teh diubaran atuh. Eta uing teh murung neangan ubar teh. Ih, atuh aya kitu mah jadi urang. Anak kurang giat atau ngarana teh kayak gitu tuh bukan di anak bukan dua anak mah tak kalau nyirian uing teh kukolot gini yang ada pesan tagur nah kamu kadu anak uing nyirian duit kita kukolot kalancet kalancet mana iya terus gitu kaji bere itu rumah bunga ini ngecapan ke ubaran roh ini ngecapan di bere atuh keling atuh sarangan di bere ke mana enak mau dibikin ke ubar dia ke uing ya maksudnya teh ada dipakai meli eta we padaharan nu sede. Itu mah sarua teu bener meureunan. Heeh. Nah, mun maneh anu jika meureun teu bener. Ayeuna teu maneh anu bela ka kolot meureun jadi teu bener atuh kitu mah. Ah, katilu ba penyediaan uing teh yeuh. Dah hatuk yang wae. Oh, kitu nya. Oh. Am batur mah pan matok dah teh sapote dua kali nya. Tahu ngeran kuring mah. Jadi udah mah meureun taramangi meureun sapote. Ih, ai mangih. Sakali meureun sapote. Sapote sakali. Heeh. Dah hatenya paling mangih. Tengah poe, nah, bener, bener, bener lah temu-temu gak, jangan gitu mah. Ini apa yang mangi tengah poe, bah? Hari burit, nah, ayo burit mah bangsa jam ngeta, mangi, tahu.
Ayo isuk jam 8 tang mangidah. Ngalain tara mangidah atuh batur ge dahar mah tara sapoe ngalek-lek wae. Ayo teh sapoe tilu kali mun. Sapoe tilu kali ngaranna. Entah kare beak ge barang sakwae ulah sapoe tilu kali. Ngaranna usaha teu daek eta mah gembul daharna. Kan aduh unge omelan wae di rumah. Atuh ieu teh mah ayeuna kumaha datang ka dieu? Datang ka dieu teh nyarian supaya ulun hayang meunang milik anu gede kitu tah. Tah syaratna hayang beunghar. Jadi maksudna mah ban lamun hayang seubeul jelema mah nya, dia dibere paham ku Abah. Lamun hayang seubeus kudu boga beas. Bener. Lamun hayang meunah barang dahar kudu boga duit, kudu boga duit. Hayang embung leumpang kudu tutumpakan. Bener. Bener kayak gitu. Bener. Nya jelema mah kudu kitu kabeh oge. Taun teh ulah beas kudu duit, kudu tutumpakan, tah kitu kumaha. Jadi hayang sarua jeung batur. Hayang beunghar sarua jeung dulur maneh. Lamun kitu carana maneh di dieu ulah barik. Kudu nya ulah barik. Ulah. Kudu ayeuna sare di dieu yeuh. Sare. Lah iya Abah ieu ngora ngitu. Mun gara uman cing Abah. Bubuh ge ya. Aye Abah mah da teu bisa mere ngar kumaha tugas ti dieu. Yeuh ku kuburan nuntun kuburan nuntun mah. Jadi ku nyendong di dieu. Nyendong. Dua anu Abah. Ih, nyari tinggal ku Abang ge. Eh jorok. Tapi kan mere mah itu. Ha? Mimpi uing. Anu mere mah ge kumaha. Tah eta ngomong mah kumaha ka maneh. Lamun maneh sambil hudangkeun, ulah warah hudang dina ieu nya. Uing teh. Memang kini banyak. Oh, emang nggak gitu. Amun ayah nunggu maksud tuh manut segala rupa sasakoan bisa mah. Ini dia di daerah dahar itu. Nyakir sementara di demo ulah dahar bar. Ulah dahar. Ulah. Ya tuh ingat kamar kamu nanya banyak. Oh, lamun begitu mah. Kita ia bawa menyana, ya. Ya. Ia bawa perukuyan anak. Oke, mana sih itu belum menyan? Baru ngomong nau di kahayang. Nggak sebut kemana, ya? Ya, ya. Eh, jauh. Ada tugas ini. Dia bawa makam nalai. Ah, iya. Tadi ini bisa mengantar ke kolam buan. Rumang mbak sarangan. Oh, bubuk ya di demok ini. Kok yang ngedaman mah? Eh, ulah. Kue kan, abang. Mungkin. Oh, kue gimana? Mbak. Sok, kurang ngedang diri nyata. Ayo. Antar kenal atuh kamar. Iya. Ayo, gua abah diantar kenal. Iya, iya. Di dalam aja, di dalam aja. Kemana? Tak, kerja tak. Reksarenya, mang kalau mengurus ayah ilamat ini ngomong dek apa? Ngomong dari, kerja dari, kerja dari. Ojo matu tinggal kan bah? Apa rekinnya? Reksare wing. Dia merenang esnya. Aduh ampun, busuk. Esan. Caplek lu terus. Teman-teman teuing tah lu aye teh, Bang. Heuh, kamalinaan ieu RS, Bah. Aya, aya Bah, aya sora uluh rupa, Bah. Aya sora uluh rupa. Heeh, ngomong, bulag gedeg geus kitu di deuleuan teh kos asup, tapi jelemana teu ka deuleu, Bah. Naon teu ngomongna? Ngomongna teh sorana kieu gede, Bah. Heeh. Heeh, Ban, cenah maneh ulah lina RS di dieu.
ngan manis kudu kudang, kudu mangkat ibu, kudu minum kanu butuh, nalang kanu susah. Kitu cek maneh nate. Sakumaha pangabutuh batur, kumane tulungan, pasti mane bakal senang. Cek uring eta jelema anu ngomong teh buta huruf, ba. Atuh teh. Aing geus boleh aja ngulungan batur apanan. Uring mentak abu-abukan teh, bapak uing geuring kitu katambaan meunang kitu bawa duit panan. Eta jelema buta huruf panasna teh. Lain itu buta huruf. Nah isi patut tulung mah kieu saban nya. Hari abah ieu neng mere paham nya, mere nyaho ka maneh. Ai tulung teh teu kudu benda, teu kudu harta, teu kudu sadat rupa-rupa pangaboga urang kitu. Ari nulungan mah lamun batur teu nyaho urang dituduhkeun, eta ngaranna nulungan keneh. Lamun jelema nanggung digantian ku urang, nulungan keneh. Kitu lamun jelema eta eukeur dahar teh teu beak dibeakeun ku urang. Nah, eta mah urang gembul ngaranna, aing gembul nulungan keneh, Pak. Oh, jadi tembu badir sanggup meren nulungan kene daripada dipicun iya sanggup mending di dahar ke urang udah lain nulungan kan udahar jadi nulungan ke sanggup dipicun nah eka oh halus halus itu jadi nulungan kene nah ya nanti kia kerucak abah ogenu anu ayah di dia nya jatuh kesarua jengkah yang eta ngar maneh ayuna bener jatuh kudurek nulungan butuh nalang kanu susah ngantir kanu siun saku maha kahayang batu kudu dicumponan ke mani anu tujuanana bener bener lamun ngomong ke mani lamun ngomong ke mani mah ulah iman ngomong ke mani kudu mani daek wae tah kudu daek wae tah wajun waktu kundak bulur piku kuli nyawah kuli matul dititah maku batur perlu etak ulang kudu lakonan lamun ayah mobil mogok kurang mantuan nyorong nyorong nulungan kene nulungan kene ya mobil tebeakin bensin itu loh supir tetenyahuan tempat mau bensin tuduhkan kurang atau pemelikan kurang nulungan nulungan kemih ngarana etanya itu prak enak jalan kenata prak jalan kun sanggup sanggup lah ngandungnya ini nulungan anak bang lamun ayah nungajuru ini bang gitu kenaun tak ayah nungajuru teh bang mesti tahan yo maka para di Allah kumaha nulungan anak tak nungajuru ngaku lumana jadi para di udah kuih jadi para di nah ini ngarana nulungan bang nulungan kene wai sikon bejakin ke indung berang gitu ke para di nyata mah terserah ah kena enak dimana aja indung berang ayah anak udah nunggu empatnya yang indung berang nulungan kene nulungan kene karena nulungan tuh kudu ulang mara duit tuh kudu ulang mara pakaian tuh kudu tuh kudu mara nginjem pare tuh kudu ya temah kumaha secara kabutuh batu teh ditulungan kurang gak gitu mah tuh bah yang ngarmane si dia ayah nak wayah nak yang lah yang ketumpakan kudu lumpang weh ngalaksana kentak tu dia manya lumpang weh lumpang weh nah lumpang oge pan kunci teh diberi dahar dia untuk diberi cai ku abah eta tuh nginjem duit 50 weh nyak eta dah salah itu kita urusan anak salah kumang ya itu anak ngeus menurut batur gitu nya gitu sok batur amin mereka abah itu teh sok merah duit teh ayo abah kusnya tuh hidang mahal kolok-kolok coba eta jadi lebih tuh hidang tadi ya boleh jadi un nyebut tuh hidang pantak datang ke dia tuh un tebang saksang saran tuh nyakal duit kok gak duit lah mau abu-abukan ke dia itu karena datang ke dia tuh bawa duit itu hidang hari mana yang bawa kena hidung bapak boga nyata gering bapak teh ayo na teh jadi anu pang nak ke dia tuh baru diceritakan teh ya gitu menceritakan kuing teh ke abah banyak ngerian teh ya ngerinya kalau dia ongkos ayah 50 paraknya ini mah kerjajannya munggu di jalan kerjajan munggu itu banyak dari abah yang 50 puluh tadi nama jadi ngeri bako abah itu bongka bako abah air yang ngulungan mah bako mah ulah waka pan tadi aku ngulung cenepan ayah bako mah tinggalkan lah tulungan kuing lah eleh ketulung abahnya jadi abah perlu ngulung ya nya nyabahnya ah iya ngulungan mana karena segala galana tidur berah gerak ini kemana apaan kemah di akhirat kumaha amal perbuatan urang bah nya gitu ini ya temennya nyaho nah aku mah amal perbuatan urang soleh pasti ditunagi tarima bah namun urang bibunya nak sirik pidik pasti kunapek bah eta geus teu aya hartina menang siksaan gitu menang siksaan pasti sebab amal perbuatan urang teu bener di dunya na oh bener bener sama kitu ka harti ku abah enak abah nulungan ka uing 50 engke babaresna mah teu batur buat yang ratusan bah dunya wah eta mah iya eta hideung mah hideung mah mun teu bah yeuh eta keur teu hideung mah menang teu hideung mah kan jarang mah hideung oh lain kitu mah tuh ku abah didoakeun nya ah uing arek datang ka ditu bah ah ka mana ka asmara sugih rek entar pagawean
di asmara. Oh, batur ke kadarinya wae dah. Oh, baah. Lima erek minta pagawaeane ke asmara. Batur di barere mobil ku asmara wae. Ada yang mana? Ada yang. Oh, ai kitu. Eta di barere mobil teh naon artinya teh? Pagawaeana. Oh, kitu. Lain merek samarangan wae mah tar atuh batur teh. Ih, bageur asmara mah. Bageur. Ieu, bageur datang naon kadina? Meuli segala meuli mobilan di bere mobilan. Meuli ember dibeuli di bere ember. Meuli jam tangan di bere anu loba pisan mah meuli kaset nya di bere kaset. Oh, jadi meuli ngaran. Bageur pisan. Nah, nya lah. Kabeh ge tukang dagang mah kitu atuh. Cuman teh meuli kaset teh digantian ku monyet. Oh, eta mah tangtu. Jelema mah lamun butuh kaset meunang kaset, butuh bawang meunang bawang, butuh daging meunang daging, eta mah kumaha kahayang urang jeung maksud urang. Asal urang bener. Asal urang bener. Eh, batu doakeun bae. Heh, jeung, doakeun bae bae. Rekah nya? Nya, Bah. Kadang urang ngayakeun dami. Dami kumaha maha? Sawajibna bapa teh kapala kula warganya. Kan tenang we atuh. Kapentingan sok samajan bari teh urang teu aya pangabutuh upamana jama cukup sandang rubung pangan sok aya dami keuneun nya. Nya. Sukan aya kakurangan jeung sajabana blak-blakan bejakeun ka bapa naon pangabutuh ibuna keur di rumah tangga urang. Ye ari geus aluma teh aya pangabutuhna naon mamana cekap we. Keur saurangan. Nya. Malah sok rajin bisa mere ka batur. Rajin teh kedik-kedikeun kitu abdi. Heeh, syukur. Naon anu dipaksa dingin teh kieu, ieu bapa mah. Boga anak teh ngan hiji-hijina jeung awewe, teu sirikna boga anak teh munang muja, munang hayang eta boga anak teh kitu dipake dingin teh. Nyaro kayana mah diboga anak teh beda jeung batur, digana jeung kurang hideung, jeung ogoan, jeung mana? Kajeun. Tadi ge da meunang hayang urang boga anak aya paribasa arek pedong, arek pengkor, da asa boga anak. Cenah ayeuna urang hideung da anak urang, geura kukur digoreng ku urang, da urang hideung bapana. Nyari ka anak mah nya, atuh teu hideungnya ah, teu ka hideunganana. Heeh. Atuh alusnya ah, ku ka alusanana nya mah mana? Tah kitu ka deuleuan kumana ye? Eh, si Jem. Nah, Abah. Kadia, Neng. Kadia, Abah. Kadia, Gadis. Kadia, Lexia. Angger, ayo di Gorwan, teh. Aku nanak gini-gini, Dina. Nanak gini-gini, Kadia, Gadis. Dek, naon gitu, Abah. Oh, kia, bagus. Abah, teh, re. Sok nanyakan ke anak oge. Gini, sok ceri kue, ayam naon, Neng. Munginawar ya. Aduh hayang urang balikeun cocokan mah atuh geus hideung bari sorangan nya hideung we atuh. Mameh lepe ceurikna ulah ceuri kue pan ganeng jadi budak ceuri kariwang. Hayang oda-odaan nih. Hayang obien, hayang embung-embung mah. Nah, hayang embung-embung. Naon ari embung-embung teh embung? Embung-embung.
pasar. Abah ulah ulin ke pasar asyik diberik-berik wan budak. Naon teh nak? Jeungkeun bae anu mahina mah da abah mah jeung emaknya akeur ka maneh teh bontot meni hareng sarua eung kunyang anak abahnya aduh ieu hayang naon ning tong sok ceurik wae Hayang kawin. Kaderan kawin. Hayang kawin da uing mah geus gede. Geus ieu teh. Geus ngabege. Naon teh anu eta teh? Geus gede. Gede da mudana dikawinkeun atuh uing jadi parawan koplok. Parawan koplok. Ku abah teh kawinkeun ngan abah acan manggih lalakina nya. Lalakina anu kasep atuh boleh goreng. Dipangneangankeun ke lamun uing kawin. Urang pesen ti baju urang lagi ke toko sahabat ya nih di Bandung kita jalanan di jalanan di abang bangku hodai tak jalanan jalan ke toko sahabat ya labona aralus kejang pakaian pengantin abang rek pesen urang balanja kadinya nya jang pengantin lelaki baju na di toko sahabat urang meuli jang pengantin awewe nya aya baju iya abang baju burkat burkat oh, barukat. Ayo baju eta. Aya dirinya mah kumplit. Baju eta kurangan dirinya mah. Aku mah hayang calana. Calana naon nih? Calana supan. Punten. Ah, tayuna nah, teh. Tamu di kana mana? Eh, si budak jebag teh dirinya mah rupa. Iya, Pak. Hah? Awinkeun atuh ka dirinya mah. Ih, sumur ieu naon bapa ieu teh? Anak itu jam ngarijing-jing nah gitu bukan ngarijing anak teh kurang hidang eh tunggu bejawe kurang hidang atuh cek baju cek kurang hidang cek nawin sengajan kurang hidang teh rame beja sorangan atuh batur mah bayi buru atuh kawinkeun ba ih engke atuh ngawinkeun ge gampang dacan aya lalaki ning ke ku abah dikawinkeun nya bisa kumren wae teh jeung anak wae tadi ge minta kitu jeung anak ge ibu ieu teh ngita hayang kawin hayang kawin ya bah lamun hayang kawin mah uing sanggup nyangan lalakina keur pisah lagi anak bapak nya sabab ning uing aya tetangga ye budak mah lengoh deui kasih goreng mah oh nya meujeuhna bogo weuneung mah nya atuh mah kumaha urang we kumaha we asa nyetel. Ih lamun aya mah mang anu rada burung deui ngaran sarua jeung uwe. Ye. Kumaha teh eta budak kitu? Apaan awewena rada burung ge lalaki mah rada burung. Ah, mun lawan nu bener salah saurang. Kagak kerek bener ge lah. Ye jang saksian lamun anak abah lakunya. Nya. Abah rek pesta rame-rame. Anu aya tata bohan balam anu sohormat keur di daerah Kabupaten Karawang, Bandung, jeung sakitarna kabupaten ditangkap ku abah. Teh, tua, maksud sebab bawa di anak anu ngigina? Meunang hayang urangnya? Meunang hayang. Jadi kajen beak harta beak wana asa kasenengan kasukaan anak kacumponan. Kacumponan. Bener bah akur teh. Jeung kakayaan dibikeunkeun ka minantu ieu kabeh. Percaya bah? Percaya apa mah? Asa anak abah aya nu hayangan. Aya nu ngawin pokona mah. Aya nu daekeun ngawin. Geus sanggup pinyangan pisan lagi nana. Sanggup? Sanggup. Cik. Amun kitu carana ngarepe naon ge? Uing kudu ka dieu deui bah. Ayeuna poe naon ieu? Oh nya, meureun ayeuna mah Senin. Heeh. Ayeuna ke meureun uing perbo ka dieu deui nya. Sanggup pisan nya? Heeh. Naon teh? Ngajadikeun ka abah nya? Ya pasti. Oh eta mah doakeun nya bae nya. Cik, walilah. Kami masih sadayana ya. Ah, Neng, ayah nu sanggupun yang nampi salakirnya. Waduh, ayah nu sanggupun yang lawang ya? Iya, lain yang lawang, lagi itu yang amin. Oh, lawang iya, lawang neangan lalaki. Lain neangan lawang, itu salakir mah. Neangan anu kur tanggung jawab, kabe budak mani. Aduh, hayang teh kebenaran, munang nyobanya. Nya, nyo hayang na, hayang baju naun, nya. Dan aralus, jung nangap naun, ku abah tinggal nyebut dilaksanakan ke hayang keis ijem, nya. Ayang iya uing mah. Ayang iya. Jadi pamanteu
kumaha emak mana nu adang nananya? Ayo itu. Iya udang keruan. Yang dahar ah, dahar. Iya. Ayam kene etana. Goreng sumbula. Apukan woi. Hiburan. Sebab urang keur bingung di imah apaan lamun keur bingung teh kudu neangan hiburan. Oh, lamun setiap keur bingung loba kasusah, kudu neangan hiburan. Neangan hiburan. Lain urang masuk ingat wae jeung mane teh pan sopan dalil. Heeh, di sana sakaera sakanyeri. Sabaraha taun kerek mogrok jeung mane nya? Nya meunang jadi urang mun neangan wae sinaeun di sabaluh wae ka imah, teh pan sok nyamber aya. Ingat we keur jaman sakola ye. Heeh. Eh, Red. Aduh si kampret. Alhamdulillah si sob. Di mana wae? Ya, batur sakola ya. Nah, dilulut di mana sakola geus. Heeh. Mentang urang teh sok inget wae, Pret. Bari basana kan kira sakola mah jeung saban teh buka kahakanan nih upamana kahakanan teh mah pan ya. Heeh, urang buka kahakanan teh saeutik. Kajen teh henteu manehna supaya urang. Aduh, elo sugan. Iya, mah emang naon geus saeutik-saeutik sareng babaturan. Oh, jeung babaturan mah tolo. Banyak kagok gara geur buka kahakanan saeutik disaeutikeun ewang tuntunan maneh teh sebab urang geus sebab. Ayo bisa bawa ya babaturan urang ya. Bener. Terasa kumana mete jasa urang mah. Bawa kada jelema teh. Ye, bawa kada hayang seutikna. Boros seutik, boros gede. Lamun keur digeger ku urang ya. Datangna manehna terus ditelan. Sabab bisi minta maneh. Manehna berang urang maneh mah. Eta mah aranna teh hidang. Jadi urang ye caritana batur sakola kabeh ye nya. Heeh, sakola. Ingatnya di jero sakola. Keur sakola inget pingan. Mane kelas urang teh? Kelas 3. Mane kelas 3. Kelas berapa? Dua, kurang kelas tiga misalnya. Nama, mana mah di jero sekolahan. Heeh, deh. Kurang pan di luar, noong orang mah. Jadi kelas orang mah kelas noong. Kelas noong. Tapi itu tuh, di sekolah di Sabang itu hakan saya itu. Lalu kurang terberahkan, mana pan minum. Minum. Heeh, dengan yang mata buka duit. Panah begini lebih cepat tuh yang nama. Beda orang. Beda cepat tuh yang nama. Abang bung yang rekah yang lawannya, sok tak mau begitu tike. Apa mau disalah lagi? Apa burung tike? Ya lain ngobrol-ngobrol ya banyaknya. Ari mana teh maksud yang tujuan mana teh? Leka mana? Ia tu sebenarnya mat. Ini orang mayo kerikannya nyirian, orang teh bermenderita, orang teh bagawean can boga. Bapak orang gering di imah. Jadi kanya nyirian teh kolot gering? Ayah oge iya dulu orang bengar ya ngaran aja dulu, sama lain banda orang. Gitu. Nya minum ya, aku kan dulu aku jadi bere, kan dulu kain kolot mana gering. Kamu cek urang mah, cek urang mah, dulu urang bener, urang minjem ke dulu. Pasti di bere itu temen urang mah. Oh nyo, batu deh kabe gitu. Kayak ke dulu mah. Yo, dulu urang mah, buntut kasir nah, bunuh segede lemur di punduk. Datang urang, bawa raha merek minjem, dahar oge itu di bere. Angot deh lah, minjem mana minjem teh. Minjem apa, jeng kolotnya sorangan. Iya, sangat menurut urna. Memang pisan, jadi kumah ya carana urang.
Ya ayeuna maneh tadi tubuh hese, ya ieu hese, tadi hese. Ayeuna mah urang mah karunya. Karunya. Karunya teh ka maneh? Tata urang mah ai urang mana mah dia maneh teh masih keneh. Lengoh teh. Heh, urang di zaman keneh. Can buka pamajikan mana? Encan. Aduh, kabeneran. Aya naon ye? Aya naon? Kabeneran bret ya. Aya naon sok bejak ku? Ari urang mah geus boga pamajikan. Ayeuna mah supaya maneh boga kolot maneh supaya kasandang. Kasandangan ka manehna ka ayeuna. Aya jelema sirikna boga anak hiji teh munang muja-muja. Pangbungar-bungar eueuh deui ka tangga urang. Mun teu laku, ngan manehna teh teu laku. Dicur lain dikawin ku maneh. Iya, urang cepet apa sih? Iya, manehna bukeun samemehkeun boga pamajikan ieu ngalaman ka ditu mungeun pamarama sore mah kita teh. Urang geus bedaan urang mah. Amun lengo mah. Ayeuna urang geus kene bujangan. Jadi eta teh jelema teh boga minan teh kudu ka jelema bujangan kene. Bujangan kene. Urang bujangan kene mah. Bener. Heeh. Ieu mah aya kaciwa unggul. Hayang kaciwa. Barang jauh kana ka ditu ge urang datang geus buset. Ambekan anak urang mah teh. Ambekan anak. Ban ambekan anak. Cengit. Ye. Kumaha? Busawah garung. Busawah garung. Kopi ieu sapalirna anteun. Epona urang mah rek kausawah garung naon asa senang ka urang. Asa bener. Heeh. Daek urang mah yeuh. Mane senang. Kalau tenang. Ayo antarkan orang. Ayo. Ayo. Kajen orang mangus nang. Yo. Aing mah nikukur ayo mana bisa gede bobok kok itu. Oh iya, kakak aku susu. Susu, make susu kuy. Make susu kuy makan. Pokona we mah asa senang we. Ah, ai kulan. Saha? Saha? Abang. Aduh, Bang. Amin, Bang, amin. Kuy merek kawin mah. Oh iya. Waalaikumsalam. Ayo. Ngopi, ha? Tah, anjek muda stai. Oh iya, anjek muda. Ah, Jarja. Ngalak muntuk ya mah, gara-gara pak, mau buka pikiran. Eki apa lagi? Saya tidak syukur, nah. Jadi dulu penghan, mana kaya? Abah, aku ngerek kawin, abah. Kawin, abah. Abah, kejadah rekanan, awin maneh, mah, abis aku ke pemajikan, abah, ada kejadah rekanan, arek mah, kejeket mulu setan. Ujin, ujin. Setan, nih, sarwah, wah. Iya, anak bapak, sabar. Iya, besar. Erek nangap dalam sunaria, ada sunaria, nangap dalam jamar. Nangap topeng ali. Oh, benar. Sekali lagi serutin dah. Oh, nangap. Cece mana? Ah, uing teh kieu bah, pana uing tapi kan kakawin kieu teh, ayeuna senang segala rupa uing aya bah, nyenangkeun ka kolot, nyenangkeun ka pamajikan, sabab kuring teh kanyeng nyarian.